Satu tas Presiden Joko Widodo ngaresmikeun jalan tol Soreang Pasir Koja atau Soroja, sababaraha Minggu Katukang, kiwari Jalan Kopo Soreang Tembong Molongpong. Ilaharna patalimarga di eta leuwek macet tepi ka 5 km. Kukituna meakeun waktu lalampahan anu kawilang lila, pikeun ngajugjug ka kota kitu deui Kabupaten Bandung. Satu tas jalan tol Soroja atau Soreang Pasir Koja dibuka sababara waktu katompernakeun, patali marga di Jalan Raya Kopo Soreang Tembong lancar. Padahal ilaharna, di eta jalan ngarandapan macet tepi ka mang puluh-puluh kilometer. Dumasar kana panitenan tim liputan Bandung TV poe Senen isuk-isuk, patali marga nu ngajug-jug ti kota Bandung ka Soreang kitu deui sabalikna, henteu pati gegek kawasa memeh tol Soroja dioperasikeun. Cek salah saurang warga anu narumpak motor, wargo, dirina remen ka pegat macet nalika nyorang lalampahan di Jalan Raya Kopo utamana dina jam gawe. Tapi satu tas tol Soreang Pasir Koja dibuka, kiwari lalampahan pikeun ngajug-jug ka tempat di gawena, ukur butuh waktu satengah jam. Solusinya karena tol Soroja itu kan enak. Sejeroning kitu cek warga sejena Effendi, dirina remen nganter jemput budakna ka sakola ngaliwatan jalan Kopo. Ketak dibukana tol Soroja bisa ngurangan macet anu karandapan di eta lelewak. Sanajan kitu sakapeung warga anu narumpak kendaraan kudu ngalaunan lajuna dumaya rea kendaraan anu kaluar asup komplek. Eta warga anu narumpak motor miharep angkutan umum leuwih tartib nalika nurunkeun atawa naekeun panumpang sangkan teu ngarandapan macet. Rezitia Prasaja, Bandung TV.